wallahu a'lam bimuradi. Setelah nyata Allah nyaritakeun tentang orang kafir jeung bakal di mana engke cicingna. Terus perbandingan orang muslim, orang mukmin bakal di mana engke cicingna. Ngajelaskeun Allah tentang surga, bahwa di surga eta bakal dirizkian penghuni-penghuni surga yang rizkinya itu mutasyabiha. Serupa tapi tak sama. Ketika diberi apel cek nu di surga teh jai mah kos apel nu di dunia teh nang meuli di Giant. Begitu di dahar jalain deui rasana. Begitu isukana diberi apel deui menu kamari teh barang di dahar lain deui rasana. Tidak ada yang sama. Mirip namanya mungkin sama dengan apa yang ada di dunia karena lamun hikmahna cek ulama, lamun ngarana beda besimbungnya jajal. Pan jelema eta karena dia tahu gitu. Jadi dia mau makan. Sesuatu yang dia belum tahu, dia mau makan itu mikir. Mikir heula nya namanya, ulah-ulah racun dia. Sebab can nyaho, tapi lamun geus nyaho mah minimal nyaho ngaran eta mah ja apel gitu. Daeknya na ngadahar. Aceuna biasana penasaran. Penasaran kan bisa jadi engke taruhana nyawa. Penasaran itu dahar be horeng teh ganja teh polisi pan lin. Atuh. Kadang-kadang harga yang dibayar dari penasaran itu lebih mahal gitu. Maka hikmahna kata ulama, kenapa kok namanya sama dengan buah-buahan yang ada di dunia? Sebab biar nanti penghuni surga tuh nggak aneh ngelihat itu, jadi dia mau ngambil gitu. Ternyata setelah dirasakan lain deui yang rasana jeung di dunia teh. Ya moal sarua moal. Ajung di surga teh ke azwajun mutahharatun, istri-istri pasangan-pasangan yang dibersihkan. Moal haid, moal nifas, moal lehoan, congean, ciluhan, bohapeuk, moal. Moal ngising, moal kiih. Haju naon tuh eta dahar bae. Kan di urang pan dahar eta di dunia mah jadi tanaga nu jadi saripati da kacot. Anu jadi teu kacokot jadi kotoran kan. Lalu apa itu gunanya? Ya untuk merasakan aja udah. Betapa nikmatnya. Saya sebagai lama mengatakan nanti hasil daripada makan itu dia energi teh muncul energi di dunia teh mah. Jadi banyak baca tasbih, baca tahmid, baca syukur ke Allah. Penghuni surga teh engke. Jadi paribasana dahar gesang ibadah teh engke beneran di surga. Jadi lompatna lain karena gagah gawe lain, lain karena tenaga kuat lain. Tapi karena makin resep muji ke Allah. Dari yang dimakan itu. Itu ciri bahwa makanan yang, karena di surga pasti baik kan, mau bapak tangka jore. Makanan yang baik itu nanti outputnya pun baik. Namun inputnya hade mah, engke outputnya bagus. Di dunia kene ieu mah gitu. Namun barang nyatu namun nang pakong, menang ngitung nomor nyatu wadah karena sholat ya jauh. Aya sholatna mah sholat, tapi sholat tekos gitu. Kacik saya Nawawi Sulamul Apek ya. Syarat ibadah ditarima teh kadaharana kudu halal. Lamun kadaharana teh halal jang jauheun ditarima. Najan syarat jeung rukun akur jeung fikih. Tapi kadaharana teu halal jauh cenah gasang ditarima. Tadi surga teh kayak gitu. Beres tanya ditakeun kafir jeung mukmin perbandinganana jeung nanti akibat dari kelakuan masing-masing teh bakal kumaha. Wa nazala raddan liqaulil yahudi lamma daraballahu al-masal bizubab. Allah teh menciptakan, membuat perumpamaan dalam Al-Qur'an banyak seperti nu geus teh kan au kasoyyibim minas sama'i fihi zulumatun teh. Geus eta perumpamaan eta kan. Atau summum bukmun umyun teh eta kan. Atau aya perumpamaan-perumpamaan anu
menggunakan sesuatu yang adanya perumpamaan eta kan untuk barang nu abstrak supaya kaharti tadi umpamakeun gitu. Nu tanya teh kaharti pakai perumpamaan agar dimengerti. Tentu yang perumpamaan itu pasti barang-barang yang manusia rata-rata tahu. Di antarana barang hina. Barang nu teu sabaraha gitu. Maka Allah menciptakan perumpamaan dina surat dina surat Al-Ankabut. Innalladzina awalna teh pokona mah kamasalil ankabutit takhazat baita wa inna auhanal buyuti labaitul ankabut. Orang-orang kafir itu membuat berpegang teguh atau percaya atau nyieun backing gitu. Membuat pembela kepada selain Allah. Eta diibaratkeun okos nyieun imah sarang laba-laba. Pan imah teh fungsina ngajagaan ulah kahujanan ulah kapanasan, tapi sarang laba-laba eta imah, tapi kahujanan keukeuh, kapanasan, maka disebut wa inna auhanal buyut labaitul ankabut. Pang jore-jorena imah lancah, imah ongkoh disebutna. Tapi teu bisa ngalindunginya nanti. Tidak bisa melindungi dia dari mangsa, dari predator, terus dari panas, dari hujan. Ongkoh cenah imah, padahal imah mah kuduna bisa melindungi rumah. Tasarua yang kos gitu. Orang-orang kafir mencari pembelaan, mencari Tuhan, mencari yang akan membackup dia kepada selain Allah. Eta teh sarua jeung nyieun imah lancah. Imah ongkoh tapi eueuh hartian, tidak fungsi sesuai fungsi rumah yang sebenarnya. Diumpamakeun kitu aya naon ta nu ku sia dipake engke besi cek sia cenah engke bisa nolongan sia eueuh teh pasarna. Allah nyieun lancah, perumpamaan tadi kitab Quran teh. Atau laleur. Aya laleur. Dina surat naon lapon wa iyasub tanyakeun gitu bahasa ieu mah artina teh mun teu salah mah eta nu dituhankeun oleh kamu sekalian itu bisa enggak sekedar bikin lalat jangan banyak-banyak. Ternyata kan teu bisa. Coba tapekong nu disembah, berhala-berhala yang mereka sembah. Apakah bisa bikin sakadang laleur? Ulah jauh-jauh sakadang jelema mah. Besi hese. Sakadang laleur bisa henteu henteu kitu nyieun. Namun teu bisa nyieun, atuh berarti nyana ge dijieun. Lamun nyana dijieun sarua jeung sia sama-sama dijieun. Deuk naon dituhankeun nu kos kitu gitu kan. Nah, Allah berperumpamaan dengan lalat, dengan ankabut, lancah, itu tuh binatang-binatang yang hina katanya, serangga. Khosisah, sesuatu yang hina. Tah, ieu diieukeun ku orang Yahudi teh, pan kamari aya bahasa wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratim min mithli. Tantangan ti Allah ketika orang-orang kafir, orang-orang musyrik henteu percaya bae ka Kangjeng Nabi, henteu percaya kana Al-Qur'an, cik Allah lamun sia teu percaya bahwa Qur'an meunang ti aing, jieun cok sakos kitu. Mun ngomongna eta menang Muhammad mah, ja Muhammad jelema sia jelema. Muhammad orang Arab sia orang Arab. Mun Muhammad bisaeun cecek sia teh menang nyieun Muhammad, sia ge bisa nyieun atuh. Tapi ternyata kan teu bisa. Fa illam taf'alu wa lan taf'alu. Teu bisa, mereka tidak bisa. Mereka cicing teu bisa ditantang kitu mah. Pindah ku ari manehna. Setelah mereka merasa tidak mampu untuk membuat semisal Al-Qur'an, kuari mulai ngutak-ngatik eusi Qur'an. Pindah, oh eta teh bisa ya urang asup dia. Mana ada Qur'an ya aya nu kira-kira bisa dikritik gitu. Mulai, wah iya yeuh. Masa apa gunanya Allah bikin perumpamaan dengan sesuatu yang hina? Macam laleur, macam ankabut. Geuseng naon cenah eta kan sesuatu yang hina, tidak pantas Allah membuat seperti itu. Jadi mulai dicari celah. Tadi geus teu bisa nyieun Qur'ana, kuari ngutak-ngatik eusina untuk dijadikan bahan
bahan nentang kepada Kangjeng Nabi. Jadi mereka orang-orang Yahudi itu ngomong gitu, ngapain kok Allah bikin perumpamaan dengan sesuatu yang hina gitu. Nggak pantas gitu. Jadi cek nama ya eta Quran teh kok isina kok gitu. Teu pantes eta disebut Quran mah isina gitu tah. Supaya nanti orang-orang tuh yang mulai simpati kepada Kangjeng Nabi jadi henteu gitu kan. Gara-gara aya omongan eta tah. Maka turunlah ayat ieu cek Allah. Itu asbab nuzul namanya. Sebab turun ayat eta tah gara-gara orang-orang Yahudi mulai mencari celah untuk melawan kepada Kangjeng Nabi, untuk mencari alasan bahwa mereka tidak percaya kepada Quran, kepada Muhammad dan lain-lain dengan cara nempok merhatikan mana ya si Quran nu kira-kira bisa dipakai senjata gas ngalawan Kangjeng Nabi. Sehingga mereka mengatakan begitu. Ketika di Quran kayak itu suratnya mah jauh kayaknya suratnya mah surat Ankabut. Tadi berarti surat itu teh jeung surat ieu heulaan surat itu tah palaba ayat eta turuna gitu. Daripada ieu meskipun ieu teh heula ieu ayatna. Sebab ke surat Al-Ankabut eta turun di Mekah, kalau ieu di Madinah. Ayat ieu turun di Madinah. Tentu kan zaman Mekah lebih dulu daripada zaman Madinah.